Nah tuh lebaran. Lebaran banyak kalubung bae. Nyuhunan suluh. Lebaran naon ayeuna geus meuntit ayam deh. Ih, enggeus atuh. Ayam kampung. Lain. Di mana ayam toko? Ayam rancah. Di Rancah. Aduh. Ayam Mang Toto. Mayor aya lebaran mah. Dari ayam Mang Toto nama aya nu masihan kamari. Aya masihan. Oh. Alhamdulillah. Gila. Isukan ti desa kabagi deui. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kaseueur nu etana nu kurbana. Abah teh hayang besar jair cenah meuli ka Rancah Kamari teh. Oh, jadi jair nu ageng. Tak bener emang daripada daging ayam mah enak kena jair nu ageng. Mbak sareng ngadahar mama abah teh. Mbak Tara. Mbak Tara. Mbak mah tara. Sapi. Ari sapi mah pas adik-adik osok ya. Oh. Ari kabagi adi cekan Bapak. Insyaallah. Alhamdulillah. Insyaallah kabagi. Gitu. Mohon. Seberang sapi di urang. Duh, kakak kuping nama pan. Hah? Sok, nembe sabaran nembe 3 meureun duka 2. Tateh. Sabaraha bulan atuh da? Ija mah. Sok sabaraha we masihan. Nya sok masihana sabaraha bae? Sok masihana sabaraha? Nya atuh nya. Sing sehat dina ka sehat. Sok kaleuweung bae danan. Akina ka jagjag. Gitu. Gitu. Alhamdulillahnya. Cara rehat daeno kan abdi ti yayasan jarang anu mah. Mun aya mah alhamdulillah sok kabagi saeutik-saeutik mah nya. Abdi ana keur rada ya programna. Nya. Ya syukur alhamdulillah atuh. Mun kasehatan ini nya. Atuh amun alhamdulillah Pak. Ya. Tes mana, Pak? Oh, nimpung kopi. Oh, iya. Tuh, sip, hatur nuhun.